الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Para wargi anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, langkung ti payun urang panjatkeun puji sinaran syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dugi kadangat ieu urang masih dipaparinan yuswa, masih dipaparinan kasempetan kanggo ngempelkeun bekal urang sampeureun jaga. Mudah-mudahan lengkah urang ka ieu tempat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan kempalna urang di majelis ilmu ieu cing nambih kana keimanan urang sadayana. Amin. Palawargi anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, panginten tema ngaos ayeuna bade dikaitkeun sok sanaos henteu fokus ngabahas eta, tapi tina perspektif anu sanes. Bulan Agustus bangsa Indonesia nieling kemerdekaan, sanes kemerdekaan nya. Nah, kemerdekaan ya, dijajalan sajajalan seueur bendera gitunya. Sareng eta simkuring manu anehna teh unggal bade Agustusan sok aya atana pisanna aya seueur rumaja di jalan megatan masihan aqua bari dangdutan cenah partisipasi jang kemerdekaan. Oh nepi kadinya geuning cenah arti merdeka jang aranjeuna mah. Palawargi sadayana anu bade dicobi dilenyepan ku urang sadayana dina dinten ieu, dina enjing ieu. Saperkawi sareng kemerdekaan. Atana di bahasa Sunda naon Ustaz? Kemerdekaan teh nya. Nah. Ulah kemerdekaan. Orang hubungkeun nya sareng naon? Sareng tadi saur Ustaz cenah ari ngaos teh sangkan amalkeuneun, sangkan oge nambih keimanan urang sadayana. Palawargi nu janten pertarosan simkuring cing ari beragama eta teh ngamerdekakeun henteu? Nya ari ngajalankeun ajaran Islam, tuntunan Islam eta teh ngajantenkeun urang merdeka atanapi henteu? Alhamdulillah atunya tos sakitu ngaos teh. Nah, tapi eta kada dibuktoskeun. Margi naon? Simkuring naos kitu teu saketik jalmi nya anu ngagaduhan anggapan, ngagaduhan rasa yen hirup diatur ku agama teh teu merdeka, teu bebas nya. Jadi hirup diatur ku agama teh punten kan kieu ngajalankeun Islam mah riweuh cenah. Naon sagala teu meunang, itu ulah ieu ulah nya, itu kudu ieu kudu. Biasana anu kumaha teh biasana itu kudu ieu kudu teh anu teu sesuai sareng hawa nafsu. Sareng biasana anu dicaram teu kengeng itu teu kengeng ieu eta teh anu urang hoyong. Kan kitu. Ya, sehingga teu saketik jalmi anu ngagaduhan anggapan yen ngajalankeun ajaran Islam teh ieu teh merampas hak kemerdekaan dari diri kita. Sok ibu-ibu nya kudu dikudung. Cing merdeka mana nu dikudung sareng nu bubulucunan? Tah, dah saur ibu nu dikudung. Nya, saur nu teu dikudung, nanaon nu cenah ka borat-borat. Borat mana jeung helm. Nya. Nah, palawargi sadayana janten masih seueur di masyarakat di kalangan urang, bahkan urang nyalira mungkin nya upami ngagugu kana hawa nafsu ngaraos yen ngajalankeun ajaran Islam teh ieu teh merenggut kemerdekaan, hak asasi
teu tiasa nanaon, teu tiasa itu ieu sareng sagarupina nah halaras atana pi henteu ibu-ibu teh beres atuh. Nah palawan kisadayana urang cobi lenyepan ti dieu nya lebetna. Nah kanggo memahami yen Islam ngamerdekakeun urang tinggal kahiji tina akar sejarah ya. Dina akar sejarah latar belakang historis sumpingna ajaran Islam, lungsurna ajaran Islam di tanah Arab ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateacan Nabi Muhammad diutus, bangsa Arab harita dikenalna sareng bangsa naon Bu? Sareng jahiliyah. Nya, ari jahiliyah teh naon hartosna? Bodoh. Naon cirina bodoh di urang Arab harita? Ummi. Sanes ummi ibu. Nya, pada di urang mah ummi ibu. Eta mah ari ummi, eta mah kan ibuku. Ieu mah sanes ummi tapi ummiyun. Ya. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan. Allah anu ngutus di kaum ummi. Naon kaum ummi teh? La yaqra wa la yaktub. Anu teu tiasa maca, teu tiasa nulis. Jadi bangsa Arab harita itu adalah bangsa yang belum melek intelektualitas. Ya, teu acan aya wajib belajar kapungkur 6 tahun wajib belajar teh ditingkatkeun 8 tahun, ditingkatkeun 12 tahun, barudak teh wajib diajar, gitu ya. Nah, teu acan aya. Tatapina kanggo ukuran zaman harita teu tiasa maca, teu tiasa nulis, itu belum tentu bodoh. Ya, belum tentu bodoh. Punten, Nabi Muhammad teu tiasa maca, teu tiasa nulis. Ibu bantu nyebatkan Nabi Muhammad bodoh. Nah, gitunya. Nah, sehingga atau naon dimaksud jahiliyah teh gitu. Ya, margi kumaha? Margi upami ditinggal ku urang harita, tos seueur kabajengan-kabajengan. Tos seueur tanda-tanda peradaban. Di antawisna aya sistem ekonomi. Kumaha cenah indikasi sistem ekonomi di zaman jahiliyah di bangsa Arab harita? Ibu urang kan ngaos dina Al-Qur'an aya nu disebat rihlatas syita, rihlatas shaif. Berarti tos aya naon? Tos aya pergerakan roda ekonomi di tengah masyarakat. Seueur pedagang-pedagang, seueur saudagar-saudagar, ieu teh ciri-ciri bangsa yang berkemajuan, bangsa yang berperadaban. Ya. Teras dina bidang intelektualitas oke aya Pak Bu. Ya. Seueur ahli-ahli bahasa, sok sanaos ke seseueuran masyarakat masih buta huruf, seueur ahli bahasa sareng saja bina. Janten dina konteks bangsa harita salarasna upami jahiliyah teh ku urang dipahami bodoh secara intelektualitas salarasna kirampas. Lajeng naha atuh? Nya, dina sejarah harita teh disebut jahiliyah. Jahiliyah dina naon? Dina agama. Jahiliyah dina naon? Dina kamanusiaan. Urang sebat we kebiasaan jahiliyah anu harita kalcida pisan tembongna sareng ngagambarkeun kazaliman nyaeta kahiji dina bab akidah, keyakinan, asa merdeka padahal diperbudak naon? Menyembah kepada makhluk yang makhluk itu tidak bisa memberikan apa-apa. Nah anu disembah teh berhala, patung. Ari patung bisa mere naon? Teu bisa mere naon. Gitu ya. Ih, pancena ieu mah lain patung nu disembahna teh. Tapi nu disembahna teh ieu mah pangeran Allah nu disembah mah. Ngan kumargi Allah mah teu katinggal, nya ieu minang saraya kanu katinggal. Didamel we patung Lata, Uzza, Manat sagala rupina dugikeun ka nalika Rasulullah Fathu Makkah nya ngabebaskeun kota Mekkah
itu Rasul ngahancurkeun patung-patung anu aya di sekitar Ka'bah sareng di lebat Ka'bah. Terang jumlahnya sabari jibu? 360 patung boh nu ageung boh nu alit eta teh di sekitar mana? Di sekitar Ka'bah. Nah nyembah kana patung gitu kan. Nah jadi kita ngagambarkeun Pak Bu akal sehat tidak berjalan. Nah jadi ini menggambarkan makanya nalika Rasul diutus itu pikeun ngabebaskeun misina pikeun ngabebaskeun jalma tina peribadatan ya pengabdian kepada hamba ya dibebaskan menjadi pengabdian kepada Tuhannya atau nabi Allah anu nyiptakeun hamba ya pikeun ngabebaskeun jalma min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad gitu membebaskan manusia dari perbudakan kepada sesama makhluk untuk kalau di sadayana ada ketidakmerdekaan di zaman jahiliyah. Kenapa? Karena ada orang yang diposisikan sama dengan binatang. Itu hamba saya. Ya, makanya ku Islam itu dibebaskan. Makanya salah satu denda di dalam Islam, hukuman di dalam Islam itu banyak sekali memerdekakan hamba sahaya. Fatahrir raqabatin, sangkan saya hamba saya. Ya, itu ada pada masa siapa? Masa jahiliyah. Anu katilu. Perilaku jahiliyah anu ngagambarkeun kajahiliahan teh. Ieu mah patali sareng bagaimana orang-orang jahiliyah memperlakukan dan memposisikan wanita atau perempuan. Kumaha orang-orang jahiliyah ya sikapna ka kaum ibu. Jadi wanita itu di zaman jahiliyah tidak ada harganya. Ya. Teu aya ajenna, Bu. Jadi upami orang ayeuna aya jalmi-jalmi anu kampanye emansipasi wanita. Margi ngaraosna wanita teh dina Islam teh terkekang. Ya, eta we cenah ti dapur, ka sumur, ka kasur. Teu aya dadag cenah awewe teh di Islam mah. Kulantaran gitu cenah ayeuna mah urang kampanye emansipasi wanita, persamaan hak wanita dengan laki-laki. Jadi lamun bapak-bapak main bola, awewe ge main bola. Ya, lamun bapak-bapak ngabeca, awewe ge ngabeca. Cenah kitu kan. Ya, dugi kadinya henteu. Ieu lepat. Margi naon? Margi upami ditinggal justru Islam ngamuliakeun kaum perempuan, ngamuliakeun istri. Ya. Jadi zaman jahiliyah mah Bu tongkoro ba istri karek lahir orok awewe. Wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Upama dipaparin wartos anu ngagumbirakeun yen istrina teh ngalahirkeun orok awewe cenah. Kumaha reup geuneuh rai pias cek urang begitu teh. Dhalla wajhuhu muswaddan teh beungeutna teh lain beureum deui hideung. Ya, ari dhalla teh moekan hatina teh. Wajuhu wajahna muswaddan hideung. Jadi kan orang biasana upami isin, upami ambek beureum. Gitunya merah wajahnya itu. Ya, itu teh kesel merah. Kan ku Al-Qur'an digambarkeun kumaha keselna orang Arab mun boga orang awewe itu bukan merah lagi. Tetapi digambarkan sampai hideung cenah. Reup geuneuh cenah gitu ya. Kumaha ya tawara minal qaum susurumputan. Nah, era budak-budak awewe. Cing ibu ridho dikitu-kitu. Nah, kumaha antupna? Tungtungna teh ibu tong boro ma'atoh hirup-hirup di ruang. Ya, wa'dul banat. Gitu ya. Nah, ieu palawargi sadayana. Ku Islam dibebaskeun eta teh. Ya, dimerdekakeun. Gitunya bahkan dina pamininggal dina tradisi perkawinan di jahiliyah
tradisi-tradisi perkawinan dijaga itu sangat menghinakan dan menistakan perempuan. Islam diangkat. Punten, ari istri sareng pameget dina Islam sami henteu istimewa. Nya, naon kaistimewaanana dina Al-Qur'an aya surat Ar-Rijal tuh. Aya tuh surat An-Nisa. Tah itu berarti awewe teh ku Islam kumaha diistimewakan. Bahkan Rasulullah khutbah wada naon wasiatna? Istausu bin nisa'i khaira. Omat cenah mi HP awewe. Mi HP ya istri-istri anjeun saur Rasulullah. Di PHP kan Bu, ibu teh ku Rasul teh kasaha ka bapak-bapak. Dan bapak-bapak teu teuing HP kan ka ibu henteu. Eta aya hadisna. Ya. Nah, ini menggambarkan bagaimana Islam memposisikan baik laki-laki perempuan sesuai dengan kodratnya, sesuai dengan tabiatnya. Ya, tidak naon, tidak perbudakan, tidak kezaliman, tidak penjajahan di zaman jahiliyah. Tah, tina akar sejarahnya kita terus kagambar Pak Bu. Kumaha Islam ngamuliakeun jalma, kumaha Islam ngabebaskeun, ngamerdekakeun. Janten upami orang ayeuna teriak-teriak merdeka, tapi hayang merdeka tina aturan Allah, teu diatur ku aturan Allah, lain merdeka eta mah. Nya, kadituna kamerkaan, sanes kemerdekaan. Nah, salajengna apa Bu? Merdeka bahasa Arabna naon? Merdeka bahasa Arabna naon? Nya, kantos nguping gitu. Santeuna aya dua anu sok dihubungkeun sareng kemerdekaan. Nya, upami secara negara yang berdaulat itu disebutna teh istiqlal. Sehingga masjid anu dibangun ku Soekarno di Jakarta disebutna teh Masjid Istiqlal. Istiqlal teh harusna teh kemerdekaan. Gitu nya. Terus aya oge istilah sanes gitu nya. Anu sok dikaitkeun sareng kemerdekaan, anu upami diterjemahkeun mah langkung tepatna teh kebebasan. Tetapi kadang-kadang kebebasan sareng kemerdekaan teh sok dihartoskeun sami. Naon al-hurriyah. Ya, sok kebalikan tina abdun, kebalikan tina abdun hamba sahaya naon al-hur, hurriyah. Dina fikih tentang ibadah salah sok disebutkeun salah sawiyo syaratna teh aya anu mensyaratkan al-hurriyah, pikeun kawajiban ngalaksanakeun sababaraha parentah Allah anu hartosna henteu keuna kawajiban teh pikeun saha? Pikeun hamba sahaya. Hamba sahaya naon? Aya abdun, aya amatun, ya. Nah, dina bahasa Arab. Pak, Bu, secara istilah panginten upami istiqlal itu memang kemerdekaan. Ya. Aya anu ngadeng disinikeun istiqlal teh nyaeta istiqmalud daulah siyadataha wa infiraduha bi ta'biri syu'uniha ad-dakhiliyah wal kharijiyah bi nafsiha wa la tahdha fi dzalika li wisayatin aw riqabati daulatin ukhra 'alaiha. Janten cenah ari merdeka teh eta teh istiqmalud daulah siyadataha, hiji negara ngabogaan kedaulatan. Naon kedaulatan teh? Ngagaduhan kebebasan kanggo ngatur negara sorangan. Nah eta bahasa nanti definisina. Kumaha bitadbiri syu'uni hadakhiliyah, mengatur urusan-urusan internal, urusan-urusan dalam negeri. Wal kharijiyah, mengatur kebijakan-kebijakan politik luar negeri. Binafsiha ku negara eta la tahdha ala riqabati daulatin ukhra, henteu tunduk kana aturan atanapi pengawasan negara sejen. Lah ieu mah siga urang baheula zaman Belanda Indonesia teh aya teu aya. Sok sanaos namina harita sanes Indonesia tapi Hindia Belanda. Ya, dina sejarah ternyata tahun 50-an
satu acan kemerdekaan cenah Indonesia teh kantos lebet Piala Dunia nya dina sepak bola tapi namina sanes Indonesia tapi Holland Indi nya Holland India Hindia Belanda cek urang mah itu jadi simkuring kata saos dina sejarah bahasa Arab Juzur Hind Asy-Syarqiyah kepulauan India Belanda Timur. Jadi kepulauan Belanda Timur yang masuk di bawah kekuasaan Belanda. Jadi harita Indonesia teu bisa ngatur kebijakan dalam negeri dan luar negerinya secara tersendiri. Sabab naon? Sabab kudu tunduk ka penjajah Belanda. Salami sabaraha tahun? Teuleum-euleum 350 tahun. Gitu nya. Nah, terus atau selepas di Belanda dijajah dari mana? Ku Jepang sabaraha tahun? Sabaraha? 4 tahun? 3 tahun? Setengah, tapi cenah 3 tahun setengah ku Jepang asal langkung perih tibatan 350 tahun ku Belanda cenah kitunya. Nah, para ugi sadayana aya karunia ti Allah, aya bom di Hiroshima, di Nagasaki sehingga Soekarno memproklamirkan kemerdekaan. Hari ayeuna urang dijajah keneh gitu. Usaha cek ibu ya tapi daknya atuh lamun urang ayeuna ngaku merdeka tapi segala kebijakan diatur lain ku urang lain merdeka gitu ya. Nah itu arti istiqlal ya. Terus aya oge tadi hurriyah. Naon disebut hurriyah mah? Pami hurriyah mah itu lebih kepada kemerdekaan pribadi. Nah, anu biasa oge dihartoskeun kebebasan. Tapi tiasa oge dihartoskeun kemerdekaan, mari hamba sahaya kebalikanna hamba merdeka. Ya. Abdun kebalikanna hurrun. Hurrun itu merdeka gitu. Eta mah lebih kepada individu. Ya. Makanya sok diterjemahkeun nanti dihartoskeunna sapertos dina mu'jam mustalahat disebutkeun qudratul insan ala fi'li syai' aw tarkihi. Kemampuan seseorang untuk mengerjakan atau meninggalkan sesuatu bi iradatihi dzatiyah sesuai dengan keinginan pribadinya wahia malakatun khasatun yatamatta'u biha kullu insanin aqilin wa yasduru biha af'aluhu ba'idan an saytaratil akharina li'annahu laisa mamlukan. Jadi lempengna we ieu mah nya hari kemerdekaan anu disebut hurriyah mah kemerdekaan individu, dia bisa melaksanakan pekerjaannya atau meninggalkan pekerjaannya sesuai dengan prinsip dirinya, kehendak dirinya, lepas dari pengaruh paksaan dan hegemoni orang lain, karena dia adalah hamba yang merdeka, bukan hamba sahaya. Itu. Nah, pertarosan salajengna. Upami urang tadi kan sejarah sebenarnya itu sejarah ya. Upami ayeuna urang ngajalankeun Islam, apakah kita melaksanakan kemerdekaan? Apakah Islam ini bertentangan dengan prinsip-prinsip kemerdekaan atau tidak? Di narasan ieu pawisadayana Syekh Qardawi itu pernah ditaros. Ya, dina hiji acara anjeunna ditaros. Ari Islam teh cenah sareng kemerdekaan eta teh bertentangan atau tidak, sami sareng pertarosan urang atanapi sami sareng anggapan kaseseueuran jalmi anu ngaraos kaiket kabeungkeut bahkan kabelenggu ku Islam. Saur Yusuf Qardawi bahwa menjalankan Islam itu bukan berarti kita tidak mempunyai kebebasan. Bukan berarti Islam tidak memberikan hak kebebasan buat kita. Tetapi kebebasan di dalam Islam itu adalah kebebasan yang teratur, kebebasan yang terkendali, bukan kebebasan yang lepas kendali. Sebab biasana upami urang ngahartoskeun kebebasan nya sok kebablasan. Nah, jadi ada disebut bebas merdeka teh naon? Hayang mabok bebas.
itunya hoyong jinah bebas, itunya hoyong ngaganggu batur bebas. Keun we da ieu mah cenah hak asasi, keun we da ieu mah hubungan antara kuring jeung pangeran kuring. Gitunya kan kurang tinggal tanya ari mana hirup di mana. Ya, seurjami anu ngagaduhan sangkian atau ngagaduhan pamadegan ari beragama teh nyaeta eta mah ranah privasi, ranah pribadi. Tong nanyakeun cenah kuring sok salat atana pitara. Nya, tong nanyakeun kuring sok puasa atana pitara. Sabab naon? Sabab ari beragama mah eta mah urusan kuring jeung pangeran kuring. Cing kira-kira eta teh bener atana salah. Ya. Sabab naon para wargi sadayana? Sabab Islam mah sanes mengungkul ngatur antara hubungan vertikal seorang hamba dengan Allah. Tidak, tapi mengatur hubungan vertikal seorang hamba dengan Allah, juga mengatur hubungan horizontal antara sesama makhluk. Itunya. Jadi itu bisa Pak. Jadi orang sangeunahna we henteu hade ka tatangga. Nya sangeunahna we nganyerikeun batu. Gitunya. Termasuk di antara hubungan baik dengan sesama makhluk itu adalah bagaimana dia saling mengingatkan. Ya. Wa tawasau bil sabri wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Ya. Amar ma'ruf nahi munkar. Nah, itu jadi mun aya amar ma'ruf nahi munkar teh cenah merenggut kebebasan, merenggut kemerdekaan. Dibalik teh lamun urang teh aya amar ma'ruf nahi munkar, jalma bakal jadi budak anu dijajah ku hawa nafsuna. Gitu. Nah, makanya para wisadayana dina resan ieu nya bahwa kita ini adalah makhluk merdeka. Gitu nya. Kemerdekaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atau prinsip Islam tentang kemerdekaan ini kukurwi disebut ayat ini. Kahiji surah anjeunna aya nu disebut hurriyatul i'tiqad, kebebasan berkeyakinan. Silahkan ya. Ku Islam jalma teu dipaksa pikeun asup Islam, henteu, silahkan gitunya. Makanya upami dina surat Makkiyah itu ayat dina surat Yunus ayat ke-88, walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Eta surat Yunus ayat 88 ya. Upama Allah ngerasakeun surah Allah, maka sadaya jalma bakal iman, sadaya jalma anu aya di bumi ieu bakal iman ya. Apa anta tukrihun nas, nah anjeun rek maksa jalma pikeun iman ya, hatta yakunu mu'minin. Nah, itu ketika umat Islam sedikit di Mekah ku Allah dipaparinan kabar gembira. Keun we cenah da ieu mah sadayana ge takdir Allah Subhanahu wa taala. Terus dina madaniyah nama surat Al-Baqarah ayat ke-256. Urang sadayana pada udinga la ikraha fiddin qad tabayyana ar-rusydu minal ghayyi faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Ya. Saur Allah la ikraha fiddin, teu aya paksaan dina agama. Sabab naon? Sabab tos jelas mana anu bener, mana anu salah, mana ar-rusydu ya, petunjuk yang membawa kepada keselamatan, mana al-ghayyu, mana anu mempar, anu mawa kecelakaan. Tinggal ente rek milih mana, dek dibawa karena keselamatan atau rek ngagugu karena hawa nafsu mawa kecelakaan gitu ya. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Ternyata itu asbabun nuzulna salah sawios riwayat nyebatkeun ngeunaan orang-orang aus di Madinah. Jadi kapungkur sateu acan aranjeunna lebet Islam, orang-orang aus teh istri-istrina teh alim hamil. Nalika hamil maksa teh ka bapana teh sok we cenah lamun abdi hamil ieu budak engke lahir di Yahudikeun.
oh baiklah cina yang penting buka budak dia Yahudikeun ge gitu ya. Nah para warga sadayana sehingga banyak anak-anak Aus itu lahir dalam keadaan Yahudi. Ketika orang Aus itu sudah masuk Islam, mereka ingin menarik kembali anak-anak mereka itu untuk masuk Islam. Lungsur ayat ieu la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusdu minal ghayy. Kapungkur aranjeuna maksa anak-anakna asup agama manehna. Nya ayeuna ku Allah dijelaskeun teu kenging siga kitu la ikraha fid din. Eta cenah geuning dina Islam aya peperangan maksa, berarti kalau lebet agama tinggal Pak Bu. Perang teh dina Islam itu lebih defensif daripada ofensif, lebih kepada mempertahankan bukan merebut, lebih kepada membalas bukan menyerang. Eta kayak gitu. Anu kadua Pak Bu, tujuan kebebasan publik atau nanti kepentingan individu itu tidak bertentangan dengan kepentingan jamaah. Terus kebebasan individu atau kelompok ini jangan sampai mengubah sistem. Naon sistem muridnya Islam, aturan Islam. Saya tuh bisa alasan kebebasan orang teras ngalabrak aturan agama. Eta kahiji. Anu kadua, ya, Allah tafuta huquqana minha. Nalika orang nuntut hak orang teh ulah nabrak karena hak batur. Biasanya orang masuk di larian hak orang, tapi hak batur orang teu diterima. Ya, anu terakhir terkene kebebasan teh nyaeta tadi nya ilal israr bi hurriyatil akharin. Nah maksudna mah kebebasan yang kebablasan. Ya, terus pawari sadayana prinsip sanes dina agama simkuring tadi nyebatkeun justru agama mah ngamerdekakeun urang. Ngamerdekakeun tina naon? Tina penjajahan. Penjajahan saha Pak Bu? Penjajahan anu pangabotna nyaeta penjajahan hawa nafsu. Islam ngabebaskeun urang, sangkan urang lepas tina naon? Tina jajahan nafsu urang. Di mana pahamna ieu? Hadis Nabi, panjang hadis nama. Urang baca tungtung ngumpul. Saur Nabi, kullun nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'atikuha au mubikuha. Setiap jalma teh yaghdu teh naon? Ararindit. Semua orang itu beraktivitas, semua orang itu punya kepentingan, semua orang itu punya hak dan lain sebagainya. Ya belum itu cari cing. Ya, jadi orang unggal poe kan liar gitu. Tapi sahur Nabi, faba'i'un nafsahu. Setiap orang itu menjual dirinya. Ngajual kasaja nah, sadar dia betul ngajual, ieu mah bahasa. Ya, tapi ku ngajual diri eta teh famu'atikuha. Ada orang yang memerdekakan dirinya, wa mubikuha, dan ada orang yang mencelakakan dirinya. Siapa orang yang memerdekakan dirinya? Orang yang memerdekakan dirinya itu adalah orang yang tidak tunduk kepada hawa nafsunya, tetapi dia tunduk kepada akal sehatnya dan tunduk kepada imannya. Sabab nafsu mah biasa nak mawa nak lamun dibubu mawa nak tekana anu nyelakakeun gitu. Maka kalau kita bisa menahan mengendalikan nafsu, kita sudah memerdekakan diri kita. Wa mubikuha aya oge cenah jalma anu nyilakakeun dirina, henteu memerdekakeun dirina. Saha eta teh? Nyaeta jalma anu ngabubu nafsu. Ya. Sedangkan nafsu mah innan nafsa la ammaratun bisu. Tak itu kok sadayana. Ya, makanya di hadis ada sebutkeun saha cenah jalma nu lemah teh, jalma nu teu berdaya teh saha? Man atba'a nafsahu hawaha. Jalma anu ngantep dirina nuturkeun hawa nafsuna. Eta anu teu merdeka Pak. Dijajah ku hawa nafsuna. Jalma nu merdeka mah justru jalma anu bisa mengendalikan hawa nafsu. Nu terakhir, ya mah, cing Bu, Pak,
Ari kemerdekaan teh nikmat sanes. Nikmat. Ya, hirup merdeka teh nikmat. Lamun nikmat kumaha mensyukurina. Ya, bagaimana mensyukurinya? Maka di dalasan ieu awas surat Al-Hajj ayat 4 hiji. Allah ngadawu a'udzubillahi minasyaitonir rajim alladzina immakkannahum fil ardi aqamus sholata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Nyaeta jalma-jalma anu immakkannahum fil ardi, lamun ku kami dipernahkeun di atas muka bumi nya di alam dunia ieu makkannahum ngagaduhan kedudukan anu maneh tetep bebas daya merdeka daya immakkannahum fil ardi nya bukan orang yang terjajah terusir kaditu kali alladzina immakkannahum fil ardi. Kumaha cenah jalma-jalma mukmin teh mopi ku Allah tos ditetepkeun di hiji tempat, di hiji daerah, di hiji tanah. Kumaha mensyukurina teh aqamus shalah, mendirikan salat, wa atau zakah, menunaikan zakat, wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar, ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi munkar. Tak kitu merdeka mah. Ieu mah merdeka teu salat. Kan urang mah kitunya. Jadi cenah lamun urang kudu salat keneh eta teh merdeka. Justru salah. Jelema anu merdeka baru salat. Di surah Al-Qur'an surah Al-Hajj ayat 4 hiji. Nyata jalma lamun ku Allah tos dipernahkeun di hiji tanah, di hiji tempat ngadirikeun salat. Urang jadi papari nikmat ku Allah teh eta teu aya penjajahan deui. Anu sifat penjajahan sifat kaukur nan tinggal orang sok dijajah keneh ku hawa nafsu urang gitunya. Maka saur Allah jalma-jalma nu iman mah upama ku Allah ditempatkeun di hiji tempat maneh di dinya nya margi naon margi upami urang di hiji tempat Pak Bu teu tiasa ngalaksanakeun nu tadi aqamus shalah wa atau zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahy anil munkar saur dina ayat sanes sepatu hajir tak cenah hijrah nya alam takun ardullahi wasi'ah nah lain tanah Allah teh lega lain dipamengpeuk-pungkul juga itu pindah cenah gitunya tapi da urang teu kedah pindah dipamengpeuk bisa haji dipamengpeuk bisa salat gitunya. Nah kalau wargi sadayana atuh cenah upami urang teh sudah tidak terjajah, sudah tidak terusir, sudah tidak terancam, immakkannahum fil ardi aqamus shalah, maka tegakkanlah agama. Wah mungkin Pak Bu aya kemerdekaan kalau kita tidak menegakkan agama. Bagaimana indikasinya? Dirikan salat, tunaikan zakat. Dia itu katilu Pak Bu. Anu biasanya ku urang sedang makeling kemerdekaan, amar ma'ruf nahi munkar. Ya, sabab kenal jelema mah biasana alim dicari. Hayang nate dipuji, hayang nate diangkat. Keun aya atuh angkat we sakali-kali make bebeutkeun. Gitu nya. Nah, eta amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Jadi itu upami ku urang dikaitkeun sareng falsafah negara urang. Teu beda atuh. Nya, hari urang sok jadi masalah lamun aya jalma ngalaksanakeun tuntutan agamana. Ari sila kahiji ketuhanan yang Maha Esa. Pan jadi bingung teh. Gitunya. Ieu teh kan hasil kompromi yang luar biasa. Ti para ulama anu kawitannya teh dengan kewajiban melaksanakan syariat Islam bagi pemeluknya. Teh masalah. Waduh, protes. Urang timur cenah bari misahkeun diri. Nya atuh para ulama teh sok we cenah atuh jadi ketuhanan yang Maha Esa. Titik. Judulnya. Nah, para wargi sadayana inilah yang harus kita tanamkan di dalam diri kita. Ieu nu kurang kana dicantum. Jadi Islam teh sanes mengekang, menjajah. Justru Islam teh ngamerdekakeun urang. Ngamerdekakeun tina naon? Nu tadi intina mah ngamerdekakeun tina penjajahan hawa nafsu. Lamun urang ngagugu kana nafsu, biasana mawa kana kacilakaan.
tapi enama tuturkeun Islam, tuturkeun ajaran Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nyandak kemerdekaan kanggo urang sadayana di dunia sareng di akhiratna. Kumaha carana? Aqomus shalah wa atau zakat wa amaru bil ma'rufi wa nahu anil munkar. Dirikeun salat, laksanakeun zakatna, oge kalaksanakeun amar ma'ruf sareng nahi munkar. Para warga anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, rupina ieu panginten nu tiasa didugikeun dina enjing-enjing ieu, mudah-mudahan sagala rupiah anu tadi didugikeun, ayat-ayat hadis-hadis anu diaos diganyepan ku urang cing janten pelajaran ka urang sadayana, urang cing yakin yen keimanan keislaman urang justru anu bakal ngamerdekakeun sareng nyandak kasalamatan kanggo urang sadayana. Ulah lepat ngahartoskeun kemerdekaan sabab kabebasan anu dipaparin ku Allah pikeun hambana tentu eta diwongku ku aturan-aturan anu mawa kasalamatan kanggo urang sadayana. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.